Lukas 24 ayat kahiji sareng katilu. Dugi katilu. Mohon. Poe Minggu rebun-rebun keneh wanita-wanita teh geus bral kapajaratan marawa rampe beunang nyadiakeun poe mangkukna. 2. Ari daratang batu tutup guha pajaratan teh kasampak geus ngagoler. 3. Tuluy bae ka jero guha tapi layon Gusti Yesus teu aya. Terus kosong. Makam teh parantos kosong. Tadi kesaksian rupina Ibu Maria Magdalena benten waktosna sareng ibu-ibu anu sanes, para wanita anu sanes anu disanggemkeun di dieu memang terjemahan sadidinten basa Sunda marawa rampe. Saleresna anu disanak sanes rampe tapi rempah-rempah kangge mulasara. Layon Gusti Yesus numutkeun adat zaman harita. Janten ningal makam parantos kosong. Layon Gusti Yesus parantos teu aya, kumargi Gusti Yesus parantos gugah. Malih mah dina Yohanes pasal 20, bumi urang uih deui kana Yohanes 20 tadi. Ibu Maria Magdalena teh awartosan ka Petrus sareng ka Yohanes. Eta dua murid Gusti Yesus Kristus lumpat ka makam ningal hoyo ngabuktoskeun kumargi saleresna henteu kaungan iman. Upami kaungan iman mah malih disanggemkeun kunaon make hari wus-wus kitu ibu apa nih Gusti Yesus tos nyarios bakal gugah deui di antawis satosna dinten katilu tapi kumargi teu percanten hoyo ngabuktoskeun heula angkat lumpat ka makam dugikeun ka anjeunna ningal kaayaanana di makam kaen kapana masih kaneh aya ngalubuk di dinya parantos kempes Gusti Yesus parantos gugah janten nembe aranjeunna percanten. Tapi sanaos kitu seueur keneh di antawis murid-murid nu teu acan percanten. Salah sawiosna anu namina Thomas. Malih mah Thomas nyanggemkeunana ari can ngaragap mah cenah panangan Gusti Yesus sareng angkeng Gusti Yesus tilas ditumbak moal percaya. Saurna teh kitu. Gusti Yesus dugikeun ka nepangan Thomas. Tah cobi tinggal geura dina Yohanes 20 saparantosna Gusti Yesus nepangan Thomas tiasa ditinggal ayat 27 pasal 20 Injil Yohanes cobi pangaoskeun ayat 27 dikeun ka 28 Yohanes 20 mohon ayatna nu 27 sampai ka 28 mohon tidinya ngalahirkeun ka Thomas rampakeun ramo maneh kana ieu tenjo ieu leungeun kami sodorkeun leungeun maneh sabab ieu tangkeng kami geus ulah cangcaya sing percaya. 28 Gusti sim abdi Allah sim abdi walon Thomas. 28 pilahir Yesus ka Thomas manehna percaya da geus nenjo kami nya bagja kacida anu percaya sanajan teu kungsi nenjo heula ka kami. Tah kitu saurna. Janten ieu buktos-buktos dina Alkitab yen Gusti Yesus leres-leres sacara jasmaniah gugah ngawonkeun anu maot. Sanes mung makamna kosong. Tapi nepangan jalmi-jalmi. Malih mah jalmi anu cangcaya sapertos Thomas di tepangan kumargi Thomas nyarioskeun upami teu acan ngaragap pandangan Gusti Yesus teu acan ngaragap tilas tumpak dina angkeng Gusti Yesus Kristus moal percaya. Dina waktos Gusti Yesus nangtang sok ka dieu cenah ieu ragap. Nah Thomas ngaragap panginten teu kagungan hantun kang ngaragap anjeunna mung nyanggemkeun di dieu Gusti sim abdi Allah sim abdi mung kitu kumargi panginten kabujeng leuleus anjeunna kumargi leres-leres yen Gusti Yesus gugah secara jasmania nepangan jalmi dina kasaksian anu sanes dina pasal ka-21 Injil Yohanes oge malih mah tuang Gusti Yesus tuang roti sareng lauk bakar dituang ku Gusti Yesus Kristus ieu mintonkeun yen Gusti Yesus leres sacara jasmania gugah deui di antawis anu marawat anu tadi dina pangyajab disarioskeun 40 dinten lamina Gusti Yesus nepangan mintonkeun yen dirina memang parantos ngawonkeun maot. Ya kitu mohon. Abdi mah uih deui kana pangjajab tadi. Mohon. Maksudna Gusti Yesus gugah eta teh kumaha?
mohon. Saya pisan Ibu patarosan eta tangtos aya maksad kahiji maksadna upami urang tiasa nyindekeun numutkeun kasaksian Alkitab yen Gusti Yesus gugah teh anu kahiji nya eta nyumponan hal-hal anu tos dicarioskeun dina kitab suci sateacana. Kumargi dina kitab suci sateacana dicarioskeun Gusti Yesus sanes mung dibabarkeun sapertos antos dicarioskeun dina kitab suci sateacana nubuat para nabi ratusan tahun sateacana tapi Gusti Yesus bakal nandangan kasangsaraan pupus dipentang eta oge ebreh eces sapertos antos dipedar dina minggon-minggon nu kapungker hal gugahna oge parantos dicarioskeun dina kitab suci sateacana janten tiasa disabatkeun sadaya anu dipidamel ku Gusti Yesus Kristus anu dipintonkeun ku Gusti Yesus Kristus mintonkeun ka asihna ka urang sadayana nyumponan pangandika Gusti anu sateacana tos dicarioskeun kumargi kitu dina Injil Lukas pasal 24 Gusti Yesus ngebrehkeun ngalangkungan kitab suci boh dina kitab Toret, kitab Jabur, kitab para nabi saurna yen anjeunna kedah nandangan kasangsaraan pupus dina kali dipalang gugah deui dina dinten anu katilu janten ieu kangge ngiatkeun para murid yen kehadiran mantena leres-leres karena nyumponan sagala pijanji-janji dina kitab suci eta oge kagungan maksad yen kitab suci anu kapungkur dina perjanjian lawas parantos cumpon sareng eta kitab suci ngahiji sareng perjanjian anyar yen eta teh pangandika Gusti anu kadua taktos Gusti Yesus gugah kagungan maksad kangge niatkeun para murid kumargi para murid parantos tadi peunggas imana kumargi ninggal Gusti Yesus ditewak diseret ka pangadilan, dikaniaya, dipentang dina kai dipalang, murid-murid peunggas imana malih mah aya duaan anu wih kalemburna kumargi kuciwa. Sapalih murid-murid angkat deui ngalalauk kumargi anjeunna panginten wah ayeuna tos teu aya anu kedah diiring ku anjeunna Gusti Yesus anu dipiharep sateacana parantos pupus. Malih mah dina Injil Yohanes pasal 21 dina waktos Gusti Yesus gugah nepangan murid-murid di antawisna Thomas di antawisna Petrus anu newak lauk ku Gusti ditaros. Nah cenah anjeun teh Simon anak Yunus anjeun teh langkung ngahargaan kami batan ieu peralatan ngalalauk. Nah, janten langkung ngahargaan mana saurna kitu. Janten ieu kangge ngiatkeun di para murid 40 dinten ngabuktoskeun yen mantena ngawonkeun maot gitu. Janten eta maksad anu kadua. Tangtos maksad anu katilu masihan deui pangdorong supados murid-murid emut yen aranjeuna tos dipilih ku Gusti Yesus Kristus, dipasihan piulang ku Gusti Yesus Kristus, dipasihan amanah ku Gusti Yesus Kristus, supados eta amanah didugikeun ka jalmi-jalmi anu sanes. Dipasihan ka percantenan supados eta amanah teh didugikeun ka jalmi-jalmi sanes, bangsa-bangsa sanes di dugikeun supados langkung seueur jalmi anu percantan ka Gusti. Tiasa disebatkeun dipasihan ka percantenan yen murid-murid kedah janten saksi-saksi Gusti Yesus Kristus. Ieu dina 40 dinten saparantosna anjeunna gugah eta amanah teh dikiatkeun deui supados murid-murid emut. Nah, paling sakedik tilu perkawis ieu anu didugikeun ku Gusti Yesus dina waktos 40 dinten teh eta janten maksad Gusti Yesus gugah deui teu langsung ka sawarga tapi nepangan heula para murid. Kumargi dina pangandika Gusti disanggemkeun paling sakedik 10 kali Gusti Yesus nepangan murid-muridna. Masihan amanah ka para murid-muridna, ngiatkeun para murid-muridna ngemutkeun yen aranjeunna kagungan hiji pancen anu kedah didugikeun ka sagala bangsa. Punten Pak upami kitu kumaha sareng patula patarina dina kahirupan ayeuna. Kangge urang sadayana gitu.